Sampurasun kula rek nepikeun amanat buyut Lebak Banten. Buyut nu dititipkeun ka Puun nagara salelung puluh telu Bangawan sawidak lima pancar salawe nagara. Gunung temenang dilebur, lebak temenang dirusak, larangan temenang dirempak, buyut temenang dirobah, lojor temenang dipotong, pondok temenang disambung. Nu lain kudu dilainkeun, nu ulah kudu diulahkeun, nu nya kudu dinyakeun. Hirup teh kudu diatur ku jujur, dilatih ku perih, disipuh ku karipuh, ditungtun ku santun, diasuh ku lungguh, diasah ku kanyaah, dipiara ku rasa, jeung dijaga ku doa. Ulah ngeruh keripuh, ulah ngaraja keur bagja, ripuh ujian, bagja titipan, dihin pinasti, anyar pinanggi. Elmu pangaweruh pangarti keur ngabakti. Lingga hyang, lingga yoni, tutunggul simbol elmu leluhur anu kapungkur. Simbol siloka ditunda dina tutunggul, tah eta bacaeun hartikeun ke anak incu. Papat kalima pancer elmu nama sagi, tetep panceg saaji sapangarti, dina enggoni ngabdi ka Gusti Nu Maha Suci. Sampurna mulih ka jati mulang ka asal, hirup syukur paeh rampe.